kelompok hiji MIPA 4 parantos waktosna ngaduikeun dongeng Sunda saskala gunung. Astagfirullahaladzim, gunung naon? Sampurasun sadayana, teu karasa ayeuna tos di episode 5 podcastnya. Kenalkeun, Abdi Fasya Naila, absen 13, bakal ngadugikeun dongeng terakhir ngeunaan Sasakala Gunung Kendang. Sateacana, kumaha podcast dongeng nu kamari-kamari? Nu dihareup mah ngahibur ka sadaya nu ngadangukeun nya. Ayeuna di episode 4 kamari kan ngeunaan Sasakala Gunung Tangkuban Parahu. Ngarasa nostalgia ka zaman leutik teu? Da biasa nama dongeng ieu teh sok aya pas leutik keneh kan? Ngulas heula saleutik tentang Tangkuban Parahu nu ayeuna termasuk ka gunung aktif di Indonesia, ditambah eta sasar Lembang nu nyingsieunan urang Bandung. Nya sarua jeung disebutkeun saacana, Tangkuban Parahu teh aya di Lembang 30 menitan ti kota Bandung. Tangkuban Parahu teh ayeuna dijadikeun tempat wisata jeung loba pisan nu datang ka ditu teh komo keur barudak nu rek staditur mah. Ngulas dongeng nama, aya hiji pesan nu bisa dicokot tina carita Sasakala ieu teh. Nyaeta boga cita-cita satinggi langit teh teu nanaon, alus malahan. Ngan kudu dipertimbangkeun oge yen eta cita-cita jeung kahayang anjeun teh bakal ngarugikeun batur atawa moal. Kudu hati-hati tina ngucapkeun sumpah, sabab sumpah nu geus disebut daek teu daek kudu dilaksanakeun. Tos sakitu weh review kisah Tangkuban Parahu, Sangkuriang, jeung Dayang Sumbi mah. Ayeuna, hayu urang lanjutkeun ka carita salanjutnya Gunung Kendang. Asa teu pati familiar nya ku carita ieu mah, pek hayu urang dangukeun heula kisahna. Jaman baheula kacaritakeun aya hiji jelema nu ngaran Ki Suta Arga. Ngabogaan maksud hajat bari nanggep wayang, ari lalakonan nu dipikahayang ku manehna supaya dipidangkeun, nyaeta lalakon nu paling dipantang ku dalang. Eta lalakon meunang dipidangkeun, tapi teu meunang nepi ka tamatna. Sabab lamun tamat biasana sok aya kajadian nu teu dipikahayang. Tapi Ki Suta Arga keukeuh pateukeuh hayang nyaho eta lalakon nepi ka tamatna. Pokna kajeun mayaran sakumaha, moal burung dibayar asal eta lalakon dipidangkeun nepi ka tamatna. Pok Ki Dalang sasauran, heuk wae dipidangkeun nepi ka tamatna, asal ongkosna wae dibayar ti heula. Teu loba carita, gocrak bae dibayar sapamenta Dalang tea, ku Ki Suta Arga teh. Atuh kasurung ku ongkos nu gede, geur wae ngawayang anu pohara ramena. Sindenna nu katelah Nyai Astra Kembang, anu herang mencrang, cek barudak ayeuna mah siga inyoy-inyoyan, ngolear tembang hegar pisan. Atuh panonton daratang ti suklakna ti suklukna, estuning rame pisan antreak kareakan nguping sora sinden anu ngagalideung halimpu pisan. Barang lalakon hampir tamat geus deukeut subuh, torojol 2 jelema anu make pakean saragam upas kabupaten. Eta upas teh nepikeun parentah bupati, nu maksudna supaya eta dalang, sinden, paranayaga, katut gamelan sapuratina dibawa ngadeuheus ka Kanjeng Bupati, cenah ditunggu pisan. Atuh dalang teh cuhci jeung cakah-ciki paparentah ka baturna kudu beberes, sarta manehna bebeja ka Ki Suta Arga teh yen disaur ku Bupati. Kacaturkeun bring arindit diiringkeun ka upas nu dugaan ngajukjuk ka tempat panglinggihan Bupati. Jalana leumpang melompong, estuning seneng pisan lelempangan henteu loba sumarimpang. Tah, kumaha cek aranjeun sanggeus ngadenge carita ieu? Nah abdi mah sieun nya asa horor kieu. Sok anjeunna ayeuna mah tebak-tebakan heula weh kumaha episode selanjutna teh. Tong hilapnya episode terakhir engke teh. Hatur nuhun.